Selaku muratibul acara, izinkan untuk membacakan acara Isra wal Mi'raj. Yang pertama yaitu pembukaan, yang kedua pembacaan kalam ilahi yang insyaallah akan dilakukan oleh Al-Mukarram Ustaz Didik Mu'min. Yang ketiga sambutan yang pertama yaitu ketua pelaksana, yang kedua sambutan dari ketua DKM Masjid Pangbogoan, yang ketiga yaitu sambutan dari kepala desa Banyu Biru, yang keempat yaitu acara inti penceramah agama yang insyaallah akan disampaikan oleh Al-Mukarram Dede Muizuddin. Yang terakhir penutup atau acara inti yaitu penceramah agama yang insyaallah akan disampaikan oleh Al-Mukarram Al-Ustaz Dede Muizuddin. Kepadanya waktu dan tempat dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bener leles ya, dan kan nyatu tegancik kalau jauh-jauh bewang dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setengah naik dulang di capek ku ngarana itu orang Pangbogoan Cakodo di mana dipencet kagak keluar odol ya. Alhamdulillahil qawiyyi sultanuh al-wadihi burhanuh al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh ta'ala majduhu wa azuma syanuh. Allahumma salli wa sallim ala habibil mustafa sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi ahli sidqi wal wafa. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil jaza, amma ba'du. Wa qad qala azza wa jalla fi kitabihil a'la, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Wa qad qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salatu mi'rajul mu'minin. Wa qad qala sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani fi Fathir Rabbani, amma ta'lamu annaka idza shallaita wa tasumu wa fa'alta jami'a af'alil khair wa illam taruddu wajhallahi azza wa jalla fa anta munafiqun
ba'idun minallahi azza wa jalla. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu wa habibuhul karim, wa nahnu ala dhalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung dipayun mangga urang sasarangan muji tasyakur ka Allah anu maha ghafur. Kalayan sasarangan ngaoskeun lafaz hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmah sinaran salamna urang haturkeun ka haribaan alam di kalimati sholati ala nabi barang ulah cicing bae calangak bae barang sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadratul mukarramin wal mu'azzamin wal muhtaramin, para alimin ulama, para kesepuhan, para masyayikh, para kiai, para asatid, para hujjah wa hujjajah anu kusim abdi dihormati oge dimuliakeun, teristimewa kesepuhan urang sadaya tina masing-masing kampung sadesa Banyu Biru anu kusim abdi dihormati oge dimuliakeun, al-mukarram abah kula, abah njuk, mamang kula, mamang keluarga kabeh nu aya isin kula nyebutkeun kampanye we yang wajah. Mamang kula alhamdulillah anu di Cijeruk biasa hadir, guru urang sadaya abah yang teristimewa ka bos kula, atau bapak kula teh jeung indung kula anu penting ieu katemponan ku kula kaset jeung garulis indung kula jeung bapak kula doang nama hendak merah duit kan kula. Karena ia geus sabaraha tahun aya 4 tahun mah teu dibere duit. Kupedah boga anak ngaranna. Lamun teu boga anak mah dong diberean eta duit. Eta kangen. Ka dibere duit mah. Saya bae. Kangen jasa. Para hadirin kaum muslimin wal hadirah kaum muslimah as'adakumullah, para aparatur pemerintah, para RT, RW, wabil khusus kepala desa Banyu Biru anu tadi alhamdulillah masihan sambutan ka urang sadaya manehna ngajanjian arek meulikeun mesin juputnya bah cakap di main tabah salah ngomong kudu nama lurah mah udah dipentem mesin juput dipentak eko tuman mesin juput kan murah kami dibawa pasantren. Tapi luar biasa ku hadirna anjeunna dina majlis ayeuna dina saah ayeuna eta lah ciri bahwa pemimpin umaro jeung ulama ngahiji, di mana hiji umaro geus ngahiji jeung para ulama, di mana sakabeh masyarakat geus ngahiji jeung ulama, maka ku Allah disabdakeun ku Rasul eta masyarakat moal dipimpin uku lurah, uku RT, uku RW anu zalim. Jadi dengekeun ku bapak-bapak, ku ibu-ibu, di mana urang boga pemimpin anu zalim, di mana gablek lurah anu tukang maling, bupati anu tukang maling, maka eta ngincirikeun bahwa masyarakat di kampung eta na terok ngaji. Itu betul.
tenang merasa itu kepala di daerah cuan tenang propan bernawas enggak kurang lucu ya mau ada ini dong kursi anak pula ya bibiku ya tanya alhamdulillah baru lama ya kita dia nggak salah tiap lebaran deh lantaran pisaran nabi tadi jam 4 itu isu tadi nama rek isu arek nggak salah hari 2 kamari abdi ya mulia jadi sanggeusna acara 2 penting berturut-turut sare asup angin terberobat mulia ngirisan nyeri hulu batuk nyeri tikoro leles ngagidir hiji asup angin anu kaduana amplopna lemah jadi iya panitia orang pembogoan bisa ngamplopna lemah karena udah ngirisan telah jadi suku udah seserian biasa mitih haram jadah sejarang lalagaan mereka jangan tetap lebut maka indah bener tuh segera lebut meremut nanti itu para hadirin kaum muslimin wal hadirah kaum muslimah as'adakumullah wajib kurang dina penting ayeuna disyukuran ke Allah hatur nuhun Gusti bahwa abdi tos diberi kesempatan jeung kakuatan ku anjeun ngahadiran hiji majlis kangge memperingati hari besar Islam Isra wal Mi'raj Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Temakna luar biasa, terpercaya baca sorangan. Hiji kula sanggeut mileuk, anu kadua poho. Yang jelas tadi dia ieu berkaitan jeung iman, berkaitan jeung muwafaqah bermasyarakat. Bab Isra wal Mi'raj eta hiji-hijina peristiwa anu dibikeun henteu ka sakabeh nabi jeung rasul Allah. Hiji-hijina peristiwa anu luar biasa anu ngan dibikeun ka Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji-hijina peristiwa. Pertanyaan besarna beuteung ieu judulan kurang. Kunaon eta Kanjeng Rasul mampu Isra jeung Mi'raj. Kunaon teu sakabeh nabi jeung rasul di Isra jeung di Mi'rajkeun ku Allah. Nah, eta tah. Kunaon eta kira-kira? Kunaon eta? Hah? Enya. Sarua kula kitu nya. Kunaon eta Kanjeng Rasul bisa Isra jeung Mi'raj. Eta Isra jeung Mi'raj perjalanan anu luar biasa anu dipasihkeun ku Allah hanya kana Kanjeng Rasul. Perjalanan anu teu kaharti ku akal jeung teu layak diakalan. Perjalanan anu layak jeung kudu diimangan ku hate moal asup kana otak perjalanan Isra Mi'raj. Padahal sakabeh nabi jeung rasul anu diutus ku Allah ka alam dunya eta mawa tugas pokokna sarua ti Allah. Tugas pokokna anu dibikeun ku Allah ditugaskeun ku Allah ka sakabeh nabi jeung rasul sarua. Tiada lain ngajadikeun manusia supaya bertauhid ngagablegan iman ka Allah. Supaya manehna mampu ngaesakeun Allah, supaya manehna boga iman dina hatena, ngayakinkeun bahwa Allah eta salah sahiji jeung hiji-hijina anu layak jeung wajib pikeun disembah ku sakabeh manusia. Secara syariatna ieu beda. Sanajan tugasna sarua, syariatna ieu beda. Berzaman Nabiullah Adam alaihi salam tugasna sarua syariatna berbeda.
Mana perbedaan Nabiullah Adamah ngasahkeun perkawinan antar saudara. Adik kandung jeung kakak kandung endah kawin. Kunaon atuh di jelema ji. Nek ini sadar bedanya kotor. Nabiullah Musa alaihi salam atuh beda. Maneh nama ngasahkeun kawin sakampung. Salembur lamun aya bikang 70 bikang lalaki hiji maka sak eta 70 awewe dikawin kuku hiji lalaki. Ari kusun coplok mah kesian lete kuat salembur endah sadesa kesian coplok mah kuat sadesa endah sakecamatan kesian lete masih etan Nabi Musa tapi tujuannya sarua. Kunaon kitu eta Nabiullah Musa alaihi salam ngasahkeun sakabehna eta lalaki bisa kawin jeung sakabeh awewe sakuat manehna. Karena awewe keur harita lobaan lalakina saeutik. Karena keur zaman Fir'aun eta umurna 420 tahun. Hiji Paul ngomongkeun 424 tahun. Eta Fir'aun saumur hirupna can pernah bengek, can pernah nyeri cangkeng, can pernah nyeri huntu bahkan can pernah nyeri mata can mana, can nyorong gering Fir'aun. Bisi urang Pangbogoan aya nitelok gering. Buah-buah masih tak incuk Fir'aun si ayah tapi eta si Fir'aun pernah digedor ku juri cakula mantea eta iblis ngagedor-gedor pantok kamar Fir'aun. Eta cek si tangkurang Fir'aun hei iya dia saha ngagedor-gedor pantok aing. Eta cek jurig saking pinter-pinterna eta jurig eta iblis eta pinter palalinter iblis mah. Eta cek jurig Fir'aun dia mangkumaha aing mah dia ieu ngaku pangeran tapi teu nyaho saha anu ngagedor panto dia. Dibukakeun ku Fir'aun ternyata iblis. Eta si iblis eta ayeuna aing Fir'aun iblis. Nanya eta si iblis kana Fir'aun eta dia nyahoan ke kana jelema anu panggoreng-gorengna daripada dia, anu pangdoraka-dorakana daripada dia, anu pang tukang maksiatna daripada dia. Eta Fir'aun marah terima. Tebingsa iblis di dunia mangan aing doang jelema anu tukang maksiat sakolong dunia. Di dunia mangan aing doang anu pangdoraka-dorakana ka Allah. Seksi Fir'aun. Cek iblis aja dia Fir'aun. Saha al-hasud nyata jelema anu ngabogaan rasa hasud, ngabogaan rasa dengki, nganggap blegan hate anu teu para ruguh anu isok munek-munek hatena ngomongkeun batur goreng eta ngan di jero hate doang. Hasid jeung hakid, hasud jeung hukud eta beda seutik. Hiji perkara ngunek-ngunek ngomongkeun goreng di jero hate teu diucapkeun ngan di jero hate doang. Eta cak ulama jalema anu ngomongkeun batur goreng nyangka batur goreng dengki ka batur hiri ka batur usik ka batur eta leuwih bangkawarah daripada bangkawarahna si tangkurak Fir'aun. Ieu urang pangbogoan aya Fir'aun aya loba
cuan tanya eta Rasulullah ngomongkan laisal mu'min bihaqiqi disebut jelema anu gablek iman lamun eta jelema masih keneh ngabogaan rasa hukum, masih keneh ngabogaan rasa unek-unek, masih keneh ngabogaan rasaan manehna hewa jeung dengki kana batur. Teu disebut iman. Jelema anu ngabogaan sifat anu samodel kitu. Para hadirin kaum muslimin wal hadirah kaum muslimah as'adakumullah. Tadi dia balik deui karena peristiwa Isra wal Mi'raj Kanjeng Rasulullah. Eta Rasulullah Isra wal Mi'raj dijadikeun dilalah pikeun sakabeh umat Kanjeng Rasul. Rasulullah Mi'raj disambut ku sakabeh malaikat. Rasulullah Mi'raj disambut ku sakabeh para nabi. Rasulullah Mi'raj disambut ku sakabeh jalma-jalma saleh, disambut ku Allah, disambut ku malaikat, disambut ku para nabi, disambut ku para rasul. Eta teh dilalah pikeun umatna sakur-sakur jalma anu hayang doang Rasulullah. Baikna manehna tatkala umurna modar manehna balik ka Allah hayang disambut ku sakabeh para nabi, hayang disambut ku sakabeh para rasul, hayang disambut ku Allah jeung para malaikatna, maka lakonan sakumaha anu dilakonan ku Kanjeng Rasul. Sabaraha perkara teu loba ngan opat perkara doang anu saumur hirup kurang kudu dilakonan jeung dikeungkeut eta opat perkara. Bejakeun ya dengan cara langah bae jabe saeusna ka pondok ulama can cara rakyat mah ieu panitia bisa bae ngondang lewat bapak kula kudu poe ngabelan bae. Keputusanna menggunakan kamari, lamun gulai kamari masih kena ngagidir tiris, ndek ngelepon terjadi. Tadi nama. Lantaran alhamdulillah kula unggal poe, kadokterna 2 poe. 2 poe itu unggal poe kadokter, jadi si carekanna. Karena kalau gula mah nyarekanan gula ku alkadanan. Lamun nyarekanan luar biasa. Kerletik gula lamun keur ngaji sabari ceuri. Disebut ku gula juru bae. Eta ceuri keneh disebut jeung teko-teko. Bapak bukan. Segula ya aing lamun balik kudu disebut jeung gentong. Atau ieu kadokter. Kadokter ngomong alhamdulillah dicagerkeun ku pangeran. Cameunang kula mabesekna panitia. Panitia bisa kayak. Itu yang orang kedua pus ya 300 kali balangan saya tapi sarang ulang laga jauh obat perkara hiji can ulama keukeueut ngabogaan hilman wa ilman wa yaqinan wa islaman. Obat perkara manusia lamun nyekel ka opat-opatna ieu dina kahirupana maka paehna engke mautna engke eta si manusia bakal disambut ku Allah jeung sakabeh makhluk anu saleh. Hiji talitianan ibu-ibu poho deui pikiranna ieu tipik kadeueut wae beungeut tipik beungeut ikatan cinta beungeut si Andin jeung si Aldebaran malik greget ka si Elsa. Nah, sadari pajangan mati dorakan berdengar nonton TV dorakan ayah hadis Rasulullah nyari tanya tentang surah lamun zaman kuari mah TV kami terlepas ayat dina kitab Durratun Nasihin cak Rasulullah opat golongan manusia anu moal diasupkeun boroning ka surga kana kabeh wakaheula
sahaeta diantarana jalma anu tukang nontonan TV. Sakali nonton TV ya sarwiti ya, eta dosana kudu ditebus asup ka jero neraka 7.000 tahun. Pemuda nontonan TV, sakali nonton TV 7.000 tahun. Sakali dia nonton TikTok anu gogoyangan dia TikTok, sakali nonton TikTok eta dosana kudu ditebus 7.000 tahun. Sapoe 3 kali 7 kali 3 sama 21.000 tahun. 21.000 tahun ya, 21.000 tahun ngerbak di jero neraka kali 10 poe, kali sebulan, kali setahun, kali umurna manggih TV eta di umur 30 tahun paeh umur 70 tahun kali 20.000 dikali 40 tahun kurang lebih 70 miliar lah. Kalau pulang itu 70 miliar tahun ngerpek di jero neraka. Ai ulah ngalaga eta. Nontonan TV pajar nama orang. Ada eta bisa istighfar na los bae bisa istighfar nama. Istighfar nu mana? Istighfar nu mana bae anu kaluarna eta istighfar dina jero hati. Lamun istighfar ngan saukur letah doang nu ngomong, pikiran doang nu ngomong, keur nalika istighfar na eueuh pangeranan di jero hatena, maka istighfar anu samodel kitu moal ditarima ku pangeran. Boro-boro ning istighfar, salat anu dilakonan ku urang anu eueuh pangeranan di jero salatna, maka salat eta salat birakal. Ulang lagi eta. Cak saha eta? Cak Imam Al-Ghazali dina kitab Ihya Ulumuddin juz kawal asal lamun kita juz katilu poho deui pula eta ngan ngaliwat ngan ngaliwat poho ditulis, poho dicoret gitu, poho di stabiloan asana juz kahiji eta cak Imam Al-Ghazali bab salat kullu salatin la yahduruna hal qalbu. Setiap salat anu terhadir Allah dina hatena fahiya asra'u ilal uqubah, maka salat anu samodel gitu eta ngagancangkeun kana siksa Allah datang kana jelema anu tukang salat pangeranan teh. Nah, nek ngantung pula ieu supaya kadeuleu pula puas nyarekanan ayeuna dewan los nyarekanan balik menang amplop balik geus mojo. Tapi Imam Al-Ghazali setiap salat sadetik salatna 5 menit orang ngalakonan salat dimulai takbir Allahu Akbar sampai karunuk salam anu kahiji assalamualaikum warahmatullahi warahmatullah sadetik pangeranan di jero hate urang keur nalika urang ngalaksanakeun salat fahiya asra ilal uqubah, maka salat anu dilakonan sabadeu kitu eta ngagancangkeun kana siksa Allah datang kana manehna. Salatna doraka, salat deui doraka, salat deui doraka ari kitu. Atuh kitu oke kitu wae. Laju pikeun urang pangbogolan Imam Ghazali kumaha? Ja urang pangbogolan manyaran kunci motor keruku ge. Kersujud ke koreng kebiukan kunci motor iya doang namanya buat disasar hula karena jubur nak kersujud cenanya iya doang namanya barang assalamualaikum warahmatullahi astagfirullahaladzim langsung nyebut kunci motor. Nah dia ya diisok dakwanya di siaran paling enak kantong kumaha sama dengan gitu, maka salat ana sama dengan gitu deh eta ahli raka lamun salat dilakonan kurang pangbogoan salat nasa model gitu ieu ngaji bener tah Ghazali eta aya nu naon kana Imam
Tuhan eta kumaha kadar keimanan manusia henteu samodel kitu teu mampu sholat dina setiap detik sholatna aya pangeran di jero hate beuring teu sholat teu zikir marana la ilaha illallah na pangeranan keur nalika nyebutkeun lafaz Allah. Cek Imam Ghazali lamun eta jalma awam jalma anu baretek imana iman maka sarendah-rendahna sholat anu wajib dilakonan ku manehna umat akhir zaman umat Rasulullah anu keur nalika imanan leutik ngalaksanakeun sholat wajib anu 5 waktu maka wajib pikeun manehna ngahadirkeun Allah dina hatena minimal keur nalika maca takbiratul ihram keur nalika leungeuna ngangkat keur nalika oleh tahna ngucapkeun Allahu Akbar maka wajib hatena ngingetkeun Allah ngahadirkeun Allah ingat Allah teringat hutang ingat Allah dia pamuda teringat kabogoh anu kamari mutuskeun dia ingat kabogoh lain ingat mantan anu ngupdate status dina Facebook jeung kabogoh anyar lain. Nah, para wansuser pasti putuskan ya minimal sholat anu dilakonan ku manusia akhir zaman eta da eta sholat anu keur talika ngucapkeun takbiratul ihram wajib aya Allah teu kitu-kitu acan cek Imam Ghazali maka sholatna cangkang kabeh paingan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani dina kitab Fathur Rabbani amma ta'lamu di mana anjeunnya ha idza shallaita tatkala anjeun ieu salat wa tasumu tatkala anjeun ieu puasa tatkala anjeun ieu ngagawean jami'a af'alil khairi pagawean ibadah anu sanesna dilakonan ku anjeun sedekahna terus unggal poe infakna terus unggal poe ngajina terus unggal poe silaturahmina terus unggal poe ibu-ibu ngahutang dasterna terus unggal poe kabeh setiap detik namanya ibadah tina kahirupana wa illam tarutu wajhallahi azza wa jalla lamun ibadah anu dilakonan ku manehna henteu disedehkeun ka Allah ibadah henteu lillahi ta'ala henteu ngan saukur letah ngomong lillahi ta'ala tapi hate ngomong masrahkeun diri sakabeh anggota badan baik zahir maupun batin diserahkeun ka Allah tatkala urang ngalakonan ibadah anu dilakonan urang henteu kitu fa anta munafiqun ba'idun minallahi azza wa jalla maka anjeun kabehan eta jalma-jalma anu munafik jalma-jalma anu ibadah tapi jauh ka pangeran ngalewat jambatan lagi 70 jambatan kitu kan eta kata salat eta salat anu samodel kitu dulur eta kakara bisa nguatkeun iman bisa ngajadikeun salat eta sebagai kebutuhan bisa ngajadikeun salat eta sebagai landasan hidup bisa ngajadikeun salat eta bermasyarakat anu endah bisa salat eta ngajadikeun bernegara anu endah bisa salat eta ngajadikeun ngaji anu endah bisa salat eta ngajadikeun ustaz anu endah salat eta bisa ngajadikeun santri anu endah salat eta bisa ngajadikeun manusia anu endah manusia anu soleh manusia anu diridhoan ku Allah lamun salatna sakumaha tuntunan agama
sanajan anjeunna apal kana bab salat, rukun salatna, syarat salatna, batal salatna, syarat wajib salatna jeung sajabana apal di luar otak. Apal dalilna belah mana, halaman mana, baris kasabaraha dina kitab naon karangan saha, perbedaan ikhtilaf ulamana kumaha, wistana kumaha, sakabeh madahibul arbah aya dina otakna, tapi hatena henteu datang ka Allah eta si jelema, maka sarua eta ge sanajan ustad, sanajan kiai ge kiai raka jeung sadraka. Kumaha Tuhan ieu kami ampun paraun ari kitu mangalakonan salat. Cak Tuhan Syekh tubilkan tobatan makana ku anjeun kabehan tobat, tobat tina naon Tuhan, fi jami'i af'alikum wa aqwalikum wa af'alil khair. Tobatan ku anjeun tina ucapan anjeun, tina kalakuan anjeun, tina pagawean anjeun, tina sakabeh ibadah anu dilakonan ku anjeun, maka wajib keur harita keneh tatkala urang assalamualaikum warahmatullah ngucapkeun istighfar ka Allah. Istighfarna lain istighfaran dosa doang, lain istighfaran anu salah doang, istighfaran ibadah anu dilakonan kurang tanpa aya Allah dina hatena. Maka wajib urang pangbogohan istighfar anu samodel kitu. Sisar kadikih lamun istighfaran sanggeus maling hampura bisa sisar kadikih kitu. Tapi lamun urang anu ngaji urang menta hampura ka Allah, ya Allah hampura kula, astaghfirullahaladzim li hampurakeun ieu Gusti kula fi jami'i af'alil khairi, tidak sakabeh kalakuan anu bener anu tacan eta kalakuan nganterkeun hate kula kana anjeun, jeung encan kula eta ngalakukeun kalakuan anu eta aya anjeunan dina hate abdi, maka panghampurakeun tatkala abdi salat aya anjeun dina hate abdi. Hampurakeun abdi puasa, tadi Gusti kula puasa, tapi ieu kula puasana jujur bae ieu mah teu inget-inget acan kana anjeun. Istighfar sanggeus ngaji istighfar, bisi ngajina lain karena Allah, sanggeus salat istighfar, bisi salatna eueuh Allahan, sanggeus puasa istighfar, bisi keur puasana eueuh pangeranan. Komo keur ngahutang daster mah dia teh salah nak bae begitu kan bae jeung deui udah teh gimana tunjuk uang kula ieu mah bebas ya bae balalik teh kan itu sekarang dijadi pula itu bae santri mau bisi bubar cek ledak dia itu bisi bubar di jamaah dia bae ngari itu. Yang penting aing direkam begitu di YouTube pula, YouTube pesantren, YouTube pula, YouTube pesantren. Doakeun ku kasepuhan, ku guru-guru abdi, ku kasepuhan ku dulur-dulur abdi doakeun. Ieu di kula aya barudak nu eta nu goreng urang Lampung. Nu itu nu tukang foto tuh. Eta urang Tangerang. Eta santri mursyid thariqah. Bararindah kapasiratu itu mah disebut segala membuaji bagaimana cak ulah kuna mengaji baik jadi setiap ledak cak manena lumayan di pesantren macam itu boleh beres wow karena di pasiratu tadi pesantren kula santri ulah dia mau beres bisi indung bapak dia di imah dia tegak belum beres jangan keluar imah ada masantren ya anu geus kawalahan bae bapak geus daripada di imah nyatu bae da sakola dia teu endah bodoh bae di imah dia atuh dia marete kana ngajina deugel jasa dia masa keluarga dia doang numpang deugeulna geus daripada dia sakola miakeun biada ke masantren
atau santri kula ayo bengeng ayo torek saudara satu pangandosan jeung kabeh ada urut congean deh urut tangkak gitu didik ke pasantren nih eta mah nu pinter euy sekolah dia ceng nu pinter sekolah dia sampai ke SD sekolah dia geus gitu dia ngadosenan geus ngadosenan dia menang nanti gaji pula karena gaji ya sebulan sekali menang dia 5 juta 6 juta encan dia sampingana sekali tanda tangan dia 2 juta ngalalaga mahasiswa dia lamun hayang skripsi dan yang lainnya bisa udah diakal meskitu aja apa gawe nanti edah bos canggih baik cak manehna nu pinter mah nu kurang pinter nasa etik dia mah sakolana ieu kan ieu ke madrasah dia mah lumayan balik-balik dari madrasah jadi ustad ya tukang ngariuk lamun dia muka tilu dia mah dia congean iya dia tetapi denge dan diajak ngomong nggak dia heseng maka dia jabeureum bae nyabadung dia kabina-bina tisuk dia tah meuli beas kuaing balik dia tengah peuting tas bisa dia mah ka pasantren bae aduh kiai urusan zaman Bandung kali itu orang Jakarta itu na orang pulau mana buah sebelah wasilah nah tahun kamari ayah si tangkura corona teh apa wae ari mulut mah kurang ngantri mulut sampai kering tahun 2018 gering gula asup rumah sakit segala bah diimpus segala eta pertama diimpus gula tahun 2018 tidak lemah modern ancam diimpus 2018 gering diimpus kajian kopong bayar 150 juta sebulan cangku eta gering segala cangku ya sabulan teh gampang gaungan mah lemek dua peuting teh poin anggeus di 10 juta cangku da teh kayak di saungan ada bulan Rajab tenang boy bulan Rajab bulan sapotong doang pemerintah diurunan teh udah ceramah aduh pemerintah lurah eta ngomong bulan sapotong doang saungan lurah lek nyumbang udah sendiri lurah ya peluang hari yang bisa maju hari dulu ngomong sapotong di cengka saungan sering setahun dia saungan setahun opat perkara itu opat perkara anu dilakonan kurang ke opat perkara hiji hilman etang pager tengah bogaan rasa ukut tengah bogaan rasa kasut endah sapapada endah kana tatangga endah kana dulur endah manena bager manena saumur hirupna wa musuh saumur hirupna manena bentenyeun musuh zaman guari gampang nyer musuh 5 tahun terlalu gara-gara beda angka beda nomor beda warna dia mah biru aing mah hejo dia mah koneng aing mah warna jambon dia mah koneng doang tali aing mah ieu hejona hejo siki nanti umur teh boleh siki pake tak beda warna aja buat tewau tak eta jelema adu tewau gara-gara warna jeung gara-gara angka lamun aya ieu zaman kuari aya geus teh kagok dulu mah ieu mah ene samodel kitu maka sasapan halaman geus dasar kadi dia tak berminta surga kala kabeh wa kaharan cak pangeran wa kadama kunan gusti jadul simar kunan menggus diraka 2000 tahun geus dapat ke surga ieu pula ditimbang teh encan kene kunan kitu karena dia nongtonan obat perkara tadi dia nongtonan TV jeung teu kata tangga leuwih teu kapoe ibu-ibu lamun hewa kana salaki tukang kawin deui ya ditunying deui laki mah dibere ka bebas tenang mah mau
gila di sekolah mau ayam dah dicakap itu ya tuh mikir jatuh pamajikan baik ketenang deh potong nih ya potong tenang ya kamu gitu enggak opak cina obat boroning syarat anda 18 syarat anu opak ge mual kalakonan gula laki zaman guari kodok lalatina tidak berduit gauran pangboboan lah tukang nyandung hiji bae ada nyandung hesek lamun cekna warna hijau ngebalot ngeorang ge warna hijau lamun nekolot dibeli kena ieu susu anu menang di Alfamart maka numorak ge susu menang di Alfamart ulah numorak mah harga susuna 80.000 nukolot malah nukolot dibeli kemana cap bendera di 2.000 ya udah habis udah sejaman gua lima nyandung eta 25 dosa karena jelemana berbisa nyandung ngan ngadengekeun bahwa lalaki eta endah boga pamajikan anu opat teu didengekeun kumaha syarat boga pamajikan leuwih ti hiji eta samodel kumaha tenang ibu-ibu dibela hukumna endah begitu banyak di YouTube gini ulah dipotong listing baik pemajikan baik ini sudah caneng dia mah pura-pura cikurang dan hiji tahlil mah anu kadua anu kudu dilakonan ku ibu-ibu jeung bapak-bapak ilman eta kudu gablek ilmu perkara ibadah jeung hirup di alam dunia ilmu kudu caksaha eta anu wajib ngaliangan doang cak tuan syekh mah wajib dia kudu ngerti karena ilmu anu kudia diaji dari tuan syekh mah ngawajibkeun kana ngartina lain kana ngan saukurnya doang ngerti kana ilmu nage eta wajib sangkan anjeunna nyarios innallaha la yaqbalu ibadatan wahidatan bighairi ilmin Allah eta moal narima ibadah hiji-hijakan hiji ibadah anu henteu jeung ilmuna ruku ngan rukuna sujud ngan sujudna salat ngan salatna teu dibarengan jeung ilmuna maka eta ibadah moal ditarima ku Allah itu tak jam tadi teh dengar di manena bahwa ke sholat eta kudu aya pangeranan dengar di adu tesa sholatna sarendah-rendahna jelema sholat ngalakonan sholat tatkala Allahu Akbar aya pangeran dengar di perhatian atuh tenda maka kudu sakabeh turunan orang bisa ngangkat derajat indung jeung bapana ilmu jeung iman manehna ka Allah jelema anu gablek ilmu teu gablek iman moal diangkat derajatna ku Allah jelema anu boga iman anu ilmuan moal ditarima moal diangkat derajatna ku Allah eta jatuan syadina sirul asrar jelema anu berthariqah tapi manehna teu ngarti kana babagan fur'iyahna ilmu agamana eta angel datang ke pangeran sanajan aya datang ngan jarang cenah ngan lamun paeh manehna can datang ka pangeran satungtung aya dina lingkaran thariqah maka diasupkeun ku Allah kana jannatul ma'wa cak tuan syekh dina sirul asrar upami pesaka duka dina sarah nama ulah ge maca dina matana doang karena sarah nama 14 jilid hargana 17 juta ayana ngan di Madinah eta teh abdi modal jeung maca eta dina guru abdi geus kitu ditenta teu didikeun kumanehna atuh ngan motor doang cepret doang dina HP balik ngan eta doang bebeunana jalema tadi teh keterangan satu Inggris masa keterangan palsu ilman kudu boga ilmu
makana anak incu keturunan tatangga minantu mitoha urang pemuda nyar mitoha ulah anu mitoha ngan saukur ngeluk mobil gak ulah ngan mitoha anu ngan saukur ngeluk dunyana jangan mitoha anu kadilina manena mementingkan agama kitu sarwa anu gablek anak geh dikawinkeuna ulah kana jelema anu ngan saukur bisa perkara dunyana tapi kudu mikirkeun perkara akhiratna. Kalau dari anu ngomong akhirat mah dalam dunia mah iwal ti pesantren, iwal ti santri, wal eta ngaji tarikh, wal eta ngaji fakul mu'in diaji di SMK. Mah aya nage di pesantren. Maka jadikan anak-anak ibu lamun teboga anak kagok rumah santren geus gawe DKB boga anak parawat anu cemoh dempel seger dong kacapi daun cemoh kawinkeun si kacapi daun teh ujung santri cocok santri cocok sanajan santri tah kudu kapuk adu nama santri tah bau santri mati mana? Ayah yang dia minyak wangi 10.000 teh dipakai sang mengingatnya di hulu ngambunan. Ada di mobil penuh mobil nanti penuh mayat paksadana. Eta ban kuat dan engkang. Cekura irah aja buka duit diganti ke mobil. Waktu orang maksa dalam mobil tapi mang iya mobil kurang angin, tapi memang muatannya penuh. Cak manena muatan penuh jak pirang ku ieu santri laletik kabeh heuh laletik nama laletik cek Mang Robet eta kabin pendidikan pesantren cek Mang Robet ngan nyatuna sakarung saminggu cek ulah bangkawala pengen duit ieu teh ya nyatuna dengan 10-an saminggu dak sakarung berarti sabulan 4 karung tapi eta bulan itu sok nyalaran kana lurah orang dia iya lamun maling duit negara dipikeun dia ka santri doangna cak manehna asa cek manehna nah ngan lamun bisa mah dia lamun maling heulang pan angel kudu caki sedopak itu ieu santri geus dengar tuh 2 poe kuari bagi dina kantong dia tah siap eta bulan ieu bulan ieu pengiriman kamari budak menang tina anak camatnya di daerah kuari aing udah samud kamari tas cara menang samudin tas cara menang di daerah aing 50 besek mamore di santri ngabri bali 50 buka beli amplop atau budak keong mereka behan pas dibuka belum dari 5.000 iya macam nak mending kurang hadiran modal kuli baris 20.000 ibu 5.000 jauh 5.000 atau lumayan pak sebenarnya ilman berbagai ilmu kawinkan dengan santri jadikan anak incu eta incu jeung anak anu pernah cicing di pesantren karena merugi uang beak puluhan juta miliaran bahkan pikir nyicingkan anak di pesantren merugi dunia akhirat dunia anu dibelakan kurang ngajadikeun anak orang ahlullah ahlul rasul wahlul fikr nganut katuan Syekh Abdul Qadir Jailani eta jaminan orang lamun orang geus ngalakeunkeun bahwa hirup urang ieu urangna wal salama hirup urang doangna mampir kalaka hirup urang doangna moal pendak jeung Allah di akhiratna maka jadikan anak orang ahli surga jadikan anak orang ahlullah sangkan mana engke ninggal pendak jeung Allah bisa ngangkat orang dipendakeun jeung ditempatkeun dina tempat anu ku Allah diinginkan nah kana santri dikeun kana santri anu katilu jeung nu kaobatna yaqinan wa islaman boga iman jeung ngajalankeun sakabeh syariat anu disyariatkeun ku Allah tina agama Islam dilakonan ku manehna
baik pasunahan ataupun kewajiban anu disunahkeun jeung diwajibkeun ku Allah, maka lakonan eta ibadah besok sampai ke asal pun isuk-isuk orang kudu sholat duha. Sholat duha biasanya macam ibu-ibu. Sholat duha doa nanti Allah mendoakan katanya paling mudah. Wabah kula aya sakti doa ieu. Allah ngajanjikeun kana jelema anu ngalakonan sholat duha anu samodel kieu eta dibere ku Allah dicumponan 70 kabutuh anu penting dina kehidupan. Lamun ibu-ibu boga 70 kabutuh anu gede dina kehidupan ku Allah dicumponan eta. Isuk-isuk Gusti ieu pula kudu bayar kasta. Dohor aya pengkeliling, asar aya pengkeliling teh. Tas isa kabahna kula ieu santai jeung salaki lalagaan jeung anak jol beli sing motor nganggih teu bae bab hutang. Hutang ibu-ibu nomor 1 karena daster-daster kana tiung-tiung ibu bapak ngutang ibu-ibu. Dan ibu-ibu di kamar masing-masing, di kamar pamajikan orang buka lamarina, setiap baju eta hiji tiung, ganti baju ganti tiung mana nama eta tiung dina bak tiung jilbab dina dulu dia mari dibukakeun jilbab kabeh, dina mari kakuhu dibukakeun jilbab mana keneh dibukakeun dina bak jilbab mana i jilbab kitu jilbab sakamar jilbabna. Ari kaos cantek salaki aya di dapur di bagian lamari aya lamarina tiung kabeh. Ibu-ibu sampai dikirim saja kan tiung 70 kabeh itu di jomponan gua hayangnya eta salat tuhana anu samodel kumaha tonton dina YouTube. Woi parawan pamuda tonton dina YouTube pasantrena ngarana PRE channel double N channel pasti channel guna channel PRE channel channel iya logo pasantren logo ki tonton tata cara sholat duha dan doa menurut Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu. Tiga ini tiga. Baik channel tonton ulah pokok di subscribe, like, comment, and subscribe. Iman untuk Islam besar, jalma Islam terbuka iman ada iman. Jadi dua-duanya kudu dijaga orang Islam, orang iman kudu sanggeus iman kudu ilman, sanggeus ilman kudu hilman. Kumaha carana ilmu asup kudu hilm, kumaha carana yakin ieu asup iman eta asup kudu ilman. Kumaha carana urang ieu ngalakonan ibadah supaya bener kudu iman. Jadi opat perkara ilman, yakinan wa islaman etalah rahasia urang Kanjeng Rasul di Isra jeung di Mi'rajkeun ku Allah etalah diralah pikeun urang kabehan tatkala urang ninggal hayang disambut ku Allah sakumaha Rasul Mi'raj disambut ku Allah jeung sakabeh makhluk anu saleh lakonan opat perkara anu dicarioskeun ku para ulama di kenakarangan kitabna. Maka opat cara eta anggeus kabeh melalui peringatan Isra Mi'raj memperkuat iman Islam serta menjadikan syarat sebagai kebutuhan untuk kelandasan hidup bermasyarakat dan bernegara endah hirupna saleh ngarana dilandasi uku opat perkara ngalakonan salat anu boleh dilakonan urang sadaya. Sakitu anu biasa kusipang disampaikan mudah-mudahan urang sadaya aya dina ridha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiji kuncina
ulah kurang ngayakinkeun bahwa kataatan eta aya dina kamaksiatan. Sabab Rasul geus ngomongkeun innallaha ta'ala ridho fit ta'ah, saanyana Allah nyimpen kariduana hanya dina kataatan. Urang di dunia tuh aya aliran sesat ya anu geus digiring ka Polres ulah kabeh kitu. Kamaksiatan eta moal salamana diri duang ku pangeran satungtung urang can boga iman anu kuat saha eta endah bagus kitu bebas kitu sebagai Tuhan Syekh anu jamin ida syahat abudiyah kita wa qawluhu fi anisika wa qawlika maka fatakun rojan fi jami' awali wal ma'asyid menjalan mengesah ibadahnya geus kuat imannya geus cinta Allah tiap detik tetap Allah dinda hatena lamun ngalakonan maksiat ngalanggar aturan satu aturan agama maka cek Allah kesah baik pikeun dia sabab eta cenah geus istimewa cak Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani sakitu wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq ihdinas siratal mustaqim wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan lagi.